Dukung Bapak Lepi calon gubernur Cianjur. Yang akan mah hiburan mana ye? Di abis separakan tak dirombongan kacapian. Majan manehna nyam samak neuk teu kan mah. Pak RT anu bageur RT anyar haturan lulujeng teu pang. Puhuhola biasa nama ieu mah. Nyangakeun hiburanna. Bapak RT anu bageur kapayun bayar laguna. Mangga urang sasarengan majengkeun, majengkeun seni kagungan, seni sunat tuturunan, wali anu bageur manawi cangkulan deui. Aturan jenengan ka urang Cianjur sapara kancaku ka urang Tasik pokok Cianjur jeung mah tibatan mah tibatan salebar urang Tasik deui tibatan salebar geuningan mah sakayu di dan berbaju di batang jamin usabar geningan tangtos namun usrahayu di batang jamin usabar tangtos namun usrahayu. Majar maneh nganyam samak neuk tegang bari motongan Bapak RT 2 majar manehne
padahal mah ngedeketan popot tangan. Itu gunung leluhur sisi pasir leluhur kawin. Didinya orang ariung, bapak RT. Didinya orang ariung, bari muntang kayang agung geningan mah. Bari muntang kayang agung. Didinya orang ariung.